alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi hudahu ila yaumil qiyamah. Thumma amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kapayunan para bapak, para pemuda dan sadayana anu sami-sami hadir di media halaqah, di media lingkungan, di mahfalah anu insyaallah mubarakah insyaallah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah. Dengan sadayana masih dibaparina nikmat yuswa wa Allah Subhanahu wa taala bagi kesempatan kanggo hadir dan dieuyeun taklim silaturahim sakumaha rutinitas urang sadayana dina dinten Jumat bakal Fajar oge mangrupikeun ketaatan urang sadayana karena kewajiban anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala yaitu kewajiban thalabul ilmi. Sok sanaos cuaca dina sasi ayeuna biasana subuh tos lungsuh hujan sapertos ayeuna, namun alhamdulillah para bapak jamaah sadayana berkah bakal tebihna masih semangat antusias biasa dugi karena dia liungan. Insyaallah makin seueur hambatan masih seueur tantangan tapi orang tetap berjalan, maka insyaallah nilai pahala nilai ganjaran bakal semakin berlipat ganda. Bagi sakumaha kaidah di para ulama, al hasanatu bi qadril masyaqqah, al hasanatu bi qadril masyaqqah, nilai kebaikan sebanding lurus dengan kesulitannya. Jadi makin sulit ketika orang badai beramal soleh aya rintangan tantangan, tapi orang tetap istiqomah, maka makin bertambah kasayang pahala Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bapak-bapak yang sedang hadir di lingkungan di kawin niatna langkahna dugikeun kana lingkungan ieu oge dina mulihna kembali ka bumi masing-masing bisa dikirim berkah lancar. Oge insyaallah setiap langkahna jadi ibadah jeung kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Oge salin senduring namlihan sakumani anu didugi juga sebuah tadi serta acan ngabahas dan hanca hadis Bulughul Maram an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Hadis kesabaran mahabbatir rihu. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. An Ibnu Abbas diriwayatkan di hadis di Ibnu Abbas atau Nabi lengkapnya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, mugi Allah mikaridho kanjena doa. Qala nyarios Ibnu Abbas, mahabbatir rihu, mahabbat tidaklah berhembus angin kencang, arrihuri angin kencang, kot sama sekali, illa jasa kecuali bertekuk, illa jasan nabiyu terkecuali Nabi bertekuk lutut, ala rukbataihi karena dua lututnya. Waqala sareng ngandikan Nabi di mana da'a ngaduan Nabi, Allahumma ya Allah ij'alha rahmatan. Allahumma ya Allah ij'alha moga Gusti ngajadikeun kana hembusan angin eta rahmatan sebagai rahmat. Wala taj'alha ulah ngajantenkeun Gusti kana eta hembusan angin azaban sebagai bentuk azab. Rawahu ngariwayatkeun kana eta hadis Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa Tabrani sareng Imam Tabrani. Dina ieu hadis para bapak jamaah sadayana anu masih dina bawah judul tentang sholat gerhana. Sholat gerhana bilih cek bapak teh naha dina bahasan gerhana ujug-ujug nyelap aya hadis tentang angin ya, angin beliung kata Nabi
bencana anu sanesna. Memang ternyata para bapak jamaah sadayana ajaran Islam dina membimbing ngarahkeun panganutna ketika terjadi musibah termasuk bencana alam bentukna urang supaya selamat tos dipaparingan tuntunan baik musibah berupa anu sifatna maknawi misalkan beban mental, ingatan anu kabingung gitu, kasusah itu sifatna maknawi atau nanti bencana alam anu memang sifatna kejadian musibah terjadi bencana alam ya, seperti sayana misalkan sebanjir, longsor, angin, puting beliung dan sebagainya itu musibah. Nah di Al-Quran anu kurang sering diaos ayatna sering diulang-ulang baik itu di surat Al-Baqarah ya, ayat 2 kali diulang yaitu wasta'inu bis-sabri was-shalah ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Hei jalma-jalma beriman minta tulung aranjeun ka Allah ku cara salat jeung sabar karena Allah pertolongan Allah menyertai jalma-jalma anu sabar. Nah termasuk kamari tuntunan sunnah salat gerhana itu salah satu cara orang mohon pertolongan, mohon perlindungan kanu nyiptakeun jeung nu ngatur alam termasuk nu ngendalikeun terjadinya musibah adalah Allah. Maka jalma iman begitu aya bencana-bencana alam, aya fenomena alam, urang minta tulungna ka Allah ku cara salat. Nah, salat terus diatur, aya gerhana, salat gerhana matahari, aya salat gerhana bulan. Nah, ternyata termasuk bencana lain, ya. Nah, di dia hadis Kanjeng Rasul di mana terjadi aya hembusan angin kencang. Jadi kalimat habbat itu istilah hembusan. Mungkin bahasa aya nama aya angin puting beliung, tornado atau badai apapun namanya. Dari barat mengenai ngaran badai itu garilis. Aya badai narita, aya badai juwita, aya badai nanti. Analus ngaran tapi bencana. Nah, saur riwayat Ibnu Abbas, minta Abdullah bin Abbas, Kanjeng Rasul di mana terjadi aya hembusan angin kencang, maka Rasul langsung ngudupruk teh berteguk lutut, ya, ngedeprak ku kedua lututna, kemudian sambil berdoa, doanya kieu Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha adzaban. Insyaallah ieu doana pendek. Namun ditelak-telak ku Bapak tilu uyan insyaallah apa? Ieu sunah Rasul. Jadi lamun angin ayeuna berhembus kencang nu matak heueul ka urang nya anu apal kan sok dipiorang adzan geunya. Tah ieu aya doa oge ti Nabi. Doa Nabi kitu, ya Allah jadikeun ieu hembusan angin teh sebagai rahmat. Ulah dijadikeun sebagai adzab. Namun ieu hadis anu dikutip dina ieu hadis riwayat Ibnu Abbas sebagian lengkapna ayat tambihan Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Ya Allah jadikeun eta hembusan angin teh riyahan, angin-angin nu membawa manfaat. Wa la taj'alha rihan, ulah dijadikeun eta hembusan angin teh angin nu membawa madarat. Tambihan tina doa nu tadi. Mari kieu Pak. Ieu hadis dilebetkeun kana bab tentang salat gerhana. Karena hubunganana atau relevansina sami mensikapi bencana fenomena alam menurut tuntunan ajaran Allah dan Rasulnya. Jadi orang mayunan ngalami bencana alam, urang mah entong ngagunakeun cara-cara pabuhunan misalkan, cara-cara anu di luar Islam. Tapi nyata pamit teu salat, urang ngadoa. Tapi ngadoana teh dina masalah doa ketika aya hembusan angin kencang badai
Nabi doanya sambil bertekuk lutut ngedeprak gitu. Mungkin jika posisi orang pada sujud lah, sujud kan sujud teh punten bae sujud pada sujud teh aya nu kieu nya ieu tah disebutna iftirosh. Aya deui bentuk cara sujud teh riwayat biasa kieu. Jadi nampal kaki teh dikalkeun nya urang teh calik dina teuneun kieu tah. Itu aya riwayatna. Bisi urang ningali aya nu salat duduk antara dua sujud teh kieu untuk disalahkeun. Kalau disalahkeun aya riwayatna. Nah, Rasul kieu begitu aya angin berhembus langsung berteguk lutut, dua lututna nempel di permukaan bumi terus ngadua doa ieu. Anu menarik dina doa ieu Nabi dina tadi riwayat Ibnu Abbas di bagian pertama ngaduan teh ya Allah jadi ulah dijadikeun eta hembusan angin teh jadikeun eta hembusan angin teh sebagai rahmat. Ulah dijadikeun sebagai adab. Namun dina tambahan lengkapna ieu doa ibaratna teh kieu Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Nah, anu nyana kitab di garis bawahi kalimat riyah sedang melihat. Riyah terjemahna angin. Rihan terjemahna angin. Namun bentuknya beda. Riyah itu bentuknya jamak. Kalimat jamak plural. Adapun rihan bentuknya tunggal, kalimat tunggal, mufrad santri. Tapi riyah jamak. Nah, Nabi oge Al-Qur'an, Masya Allah, aya rahasia. Ketika menyebut angin, angin itu bisa jadi pesuruh Allah. Angin itu bisa jadi tentara Allah. Lamun angin anu membawa manfaat sama dibutuhkan kurang butuh-butuhan, maka Quran sareng hadis-hadis Nabi nyebutna ku bentuk jamak riyah. Riyah bentukna riyah. Lamun angin anu bermanfaat ya kanggo oksigen, kebutuhan tumbuh-tumbuhan, ya termasuk kebutuhan penerbangan di dunia penerbangan itu disebutna di Quran hadis bahasana riyah jamak angin. Tapi lamun berbentuk badai meluluh lantahkan anu di permukaan bumi jadi bencana ku Al-Qur'an disebutna rihan. Jadi bentuk tunggal rihan. Karena kieu angin itu bermacam-macam, Pak. Angin itu macam-macam, ya. Tapi ketika angin yang berbentukna adab itu satu macam. Daya manfaat. Bahkan dina sababaraha ayat angin anu teu aya nyana manfaat disebut teh rihal aqim, ya. Sakumaha dina surat Az-Zariyat ayat 41 ketika Allah mengisahkan kaum Ad dibinasakeun, dihancurkeun ku badai. Nah, Allah nyebatna dina ayatna wa fi adin id arsalna alaihim rihal aqim. Ketika di kaum Ad kami utus badai anu meluluh lantahkan perkampungan kota kaum Ad rihal aqim ku angin anu mandul. Angin anu mandul bahasana. Mandul teh angin itu tidak membawa manfaat, justru membawa madarat. Ada bencana, hancur bangunan, tumbuh-tumbuhan hancur. Tapi angin anu membawa manfaat itu sepisah. Ya sakumaha tadi angin anu kebutuhan manusia, oksigen, angin kanggo kebutuhan tumbuh-tumbuhan, angin kanggo di pelayaran di lautan, angin anu di penerbangan, macam-macam. Itu manfaat kanggo kamaslahatan manusia. Terutama angin-angin anu janten sabab kesuburan tanaman. Nah, angin anu janten kesuburan tanaman disebutna teh angin anu membawa rahmat. Karena ku eta angin teh jadi tumbuh atanapi jadi subur oge timbulna buah-buahan. Nah, sakumaha dina surat Al-Hijr ayat 22 Allah meninggalkan fungsi angin anu bermanfaat
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas samai ma'an fa asqainakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Kami ngutus riyah. Ya, itu tadi ya, angin. Ini bentuk jamak. Kami ngutus angin-angin lawaqiha. Nah, lawaqiha adalah sebagai penyebab penyerbukan atau perkawinan tumbuh-tumbuhan. Fa'anzalna minas sama, kemudian kami nurunkeun di langit ma'an cai. Fa'asqainakumuhu, terus kami mere inuman pikeun aranjeun kabeh ku eta cai anu turun di langit. Wa ma antum lahu bikhazinin, tos turuna cai di langit anu nyimpen, anu ngajaga eta cai di bumi. Wa ma antum bikhazinin, lain kemampuan aranjeun kabeh di Allah anu menyimpan daya serap, menyimpan persediaan air anu diturunkeun di langit, itu lain kemampuan aranjeun kabeh. Wa ma antum bikhazinin di Allah, tapi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ieu ayat tentang ilmu pengetahuan, khususnya fungsi angin sareng tumbuh-tumbuhan sareng fungsi hujan. Maka karena angin nu dimaksudina ieu ayat Al-Hijr ayat 22, angin nu membawa manfaat, maka Nabi nyebutnya riyah. Nah, fungsi angin sareng dina tumbuh-tumbuhan nyaeta fungsina teh lawaqih. Lawaqih teh nyaeta proses penyerbukan, atau nabi bahasa Latin nama polinasi, pollination dina bahasa Inggris. Jadi polinasi itu adalah bertemu serbuk sari dina tumbuh-tumbuhan, bertemu sinarang permukaan putih anu bakal jadi perpaduan jadi buah. Sama persis sareng proses pembuahan kehamilan seorang wanita. Gitu. Karena memang Allah terus ngagariskeun sebuah aturan di alam semesta, undang-undang, wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn. Dina segala rupa perkara kami nyiptakeun sepasang-sepasang. Ternyata Pak, tumbuh-tumbuhan oge sapasang. Aya jenis kelamina gitu, aya lalakina, aya bipangna. Bahkan sampai unsur atom itu sajodoh. Aya Newton, nanti gitu. Proton, elektron, proton, dua istilah. Oleh omikron lain. robot terus. Minum kopi terus. Jadi ternyata keilmuan sampai atom pun itu sapasang. Nah, proses lawaqih, jadi subhanallah, sebelum ilmuwan barat menemukan teori tentang penyerbukan, Quran sudah berbicara, sudah menjelaskan Pak ya. Jadi penyerbukan itu terjadi proses pembuahan dina setiap tumbuh-tumbuhan. Nah, kemudian dina tumbuh-tumbuhan teh anu bakal berbuah teh aya nu berbentuk bunga ya, anu dina terjadi proses pembuahan, aya nu berbentuk biji nu terbuka jenisna teh. Kemudian dina proses penyerbukan itu aya sababaraha cara. Aya nu ku angin, aya nu ku serangga, aya nu ku burung, aya nu ku air. Nah, anu tanpa penyerbukan tanpa unsur hewan itu hanya 10%. Menurut penelitian para ilmuwan hanya 10%. Jadi 10% ku angin. Nah, anu selebihnya itu ku hewan, ku burung, ku serangga, ku air. Nah, maka para bapak jamaah sadayana kurang tiasa ningali ketika aya satu pohon sedang berbunga, itu sering dihinggapi ku serangga, terutama tawon, kupu-kupu, teuweulnya ya. Waduh. Nah, karena itu termasuk manuk.
Sama kalau manuk di alaan wae, teh nganggagu ekosistem gitu. Ya, perkawinan, pertumbuh-tumbuhan. Nah ini kuasa Allah, kuasa Allah. Nah anu disebat penyerbukan itu aya serbuk sari sebenarnya serbuk sari itu nu dihisap ku serangga atana nempel dina kaki burung kemudian euteup dina tangkal nu lain itu terjadi penyerbukan antara polinasi ya polinasi kemudian eta serbuk sari teh nempel anu disebut dina putik permukaan putik atanapi lamun dina proses kehamilan mah dina induk telur ya sperma laki-laki bersatu sama induk telur maka jadi nutfah setelah jadi nutfah 40 hari kemudian jadi alaqah dan seterusnya. Nah proses dia milik sadayana itu mekanisme sistem anu diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala. Terus dijelaskan ya Al-Qur'an. Masya Allah, dia ilmu pengetahuan. Quran terus ngajarkan kemajuan tentang teori, tentang teknologi, tentang keilmuan. Sanes nguruskan akhirat tunggul. Ya, masalah sampai tumbuh-tumbuhan dijelaskan ilmu. Nah kan kurang pasti diganti. Maka Nabi oge ketika berdoa aya angin, angin berhembus kencang, Nabi berdoa sambil bertekuk lutut, yaitu sebagai tanda menandakan ketawaduan, menandakan kepasrahan, menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mari Pak, sarongkahna sagagahna manusia, bukan berbicara perorangan, misalkan satu bangsa bangga dengan kemajuan teknologi alat perang, tetapi ketika sudah berhadapan dengan bencana alam, sudah berhadapan dengan jununullah, yang tentara Allah tidak ada yang bisa melawan. Sehebat apapun senjata api modern, ketika berhadapan dengan tentara Allah tidak bisa melawan. Yang bisa eleh kurang untuk tembaga bisa eleh kurang untuk. Ya. Orang gagah yang terlatih sarapan lagi paku, ya, ketika berhadapan dengan virus tidak berdaya. Ya, kopojung angin dilululantahkeun. Acan Allah ngutus para malaikat, manusia teh aya naonna. Maka Nabi mengajarkan begitu ada peringatan Allah berupa bencana alam, khususnya ketika hembusan angin, Nabi langsung wudhu, menandakan ketawaduan, menandakan mengakui kelemahan di hadapan Allah. Kemudian berdoa ya biasa ku sholat, karena sholat itu doa, as-sholatu ya doa. Jadi sholat dan doa itu tidak bisa dipisahkan. Jadi makna tadi perintah Allah, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-shabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Ya, prakteknya memang bisa ku sholat khusus seperti sholat khusuk, sholat gerhana. Atau Nabi sholat itu di mana ngadoa. Seperti begitu ayat angin kencang, Nabi ngadoa, Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha adaban. Atau Nabi dina redaksi anu sempurnana tambihanana, Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Kira-kira apa mah? Apal. Kira apal ya. Anu apal biasa pulang, kita apal tahan. Dia berbeda ke sekolah gitu nya. Saya jawab balik bisa dikasih. Enggak ada. Kita bisa apal. Karena apa? Kurang teh memang secara bertahap lalaunan, tapi serius belajar Islam, terapkan Islam. Naon sababna? Alam anu ditinggali ku urang bumi, termasuk zaman nu dihadapi urang semakin ke depan makin berat. Lain simkuring sieuna lain. Tapi kenyataannya seperti itu. Isyarat Quran terus menjelaskan. Ieu dunia, bumi, dunia yang seluruhnya bagi kaharep teh lain bagi kokoh, lain bagi kuat, bagi rapuh, bagi lemah. Karena proses menuju kehancuran kudu kiamat teh. Yes, sebuah keniscayaan. Ya, alamnya makin rusak, seueur bencana. Ya, termasuk cuaca semakin tidak teratur, sulit diprediksi. Ya, termasuk tatanan sosial.
akhirnya terus rame Pak di Eropa terjadi peperangan antara kubu Rusia sareng Eropa, edan pertempuran Ukraina itu terus saling mendukung antara negara-negara di kedua belah pihak. Indonesia tinggi luar kemana? Karena tadi di luar adalah berarti amannya. Tapi hati-hati Pak, kurang kedah waspada, makin ke depan alam makin kurang bersahabat. Kehidupan manusia sefitnah. Maka la malja'a wa la manja illa ilaihi illa ilallah. Saya tempat berlindung, saya tempat mengungsi, saya tempat bernaung terkecuali mendekat ke Allah Subhanahu wa taala. Maka orang mukmin anu benar-benar iman ketika ayat tuntunan Allah, ayat solusi, ayat tawaran, bikin jaga diri, bikin keselamatan, keadaan antusias, semangat, amalkan, kumaha orang mendekat ke Allah, ya, supaya orang ulah salah langkah. Maka ia kehidupan teh menentukan nasib orang jaga di akhirat. Di samping orang iman, orang guru bakal amal soleh, ulah salah langkah. Ya, tantangan hidup orang terutama generasi berikutnya anak orang makin berat Pak. Maka tak ada solusi kecuali orang kembalikan agama, anak orang diajarkan agama supaya ketauhidannya benar, akidahnya kuat, kemudian supaya mengikuti taat karena syariat Allah dan Rasulnya. Insya Allah, lamun terjadi bencana atau nabi takdir menimpa orang berbagai bentuk bencana, lamun orang iman baik kedina ketaatan, insya Allah itu husnul khatimah, keselamatan orang. Nanu paurna orang terterang, la tadri nafsun mada taksimu goda, wa ma tadri nafsun bi ai ardin tamut. Dan itu terang isukan bakal ngalami naon, isukan naon terjadi dan terang. Ya, juga Ustaz Dede ya duhur jeung siguri berjamaah di Masjid Darul Falah. Eta barangkali anu pupus minta adzan ke siguri pada adzan pisan, pada mangadzankeun di Masjid Darul Falah, terus nyetelkeun mik pada mulai eta budak nolong. Pak, apa nu adzan? Gitu. Ya ku siguri pasikeun dan barangkali masih kena alit ari mik dina mimbar ada luhur, ku siguri teh ditumpulkeun da mik kan mik anu nanti fleksibel ya. Dipakai kelankeun adzan. Pada kesimpulin kabayang bisa kita kurang kali sampai komatnya aja nah mau gamis ngatung sedih yang mau peci tinggal lucu lah gitu nih, tapi ganti waktu ya selang beberapa jam kabarnya terus innalillahi wa inna ilaihi raji'un simpulin nampi fotona dina grup terus diperbaring dina bak pemandian mayit sekarang wa mata dinafsun mana taksi gogoda wa mata dinafsun biaya abdi tahu. Ini pelajaran Pak ya, pelajaran tentang ajal, oke, pelajaran tentang takdir. Kemawi orang ulah main-main menata kehidupan, menata sisa usia. Karena final yang menentukan bagian cilakan orang mungkin di akhir atau di akhirat di alam barzah itu akhir kehidupan. Dan alam muka tukang jadi pengalaman, jadi pelajaran. Tapi nu orang kudu serius, bahkan dina hadis Nabi amuniakeun lamun anjeun bener ayeuna teh pejumat dan saudara itu ngapain bener ayeuna masa lalu kelam, masa lalu hitam, masa lalu berlumuran dosa. Tapi anjeun serius tobat ayeuna ku Allah mau diperhitungkeun masa lalu. Dihampura. Tapi lamun masa lalu banyak dosa, kelam, ayeuna masih can serius. Maka ku Allah dosa ayeuna kelalaian ayeuna dicatat, dosa masa lalu ge diperhitungkeun. Itu soal Nabi. Maka orang tidak berusaha secara bertahap ya, amalan-amalan sunnah, solusi-solusi jalan-jalan keselamatan ditawarkan oleh Allah dan Rasulnya, orang mulai diamalkan masuk ke doa. Jadi orang mau ayat kabingung kasusah lain ngamat karuhun gejlik bumi ngaran nanek koyang disamat lain. Tapi orang ya minta tolong ke Allah bicara sholat, bicara berdoa. Mudah-mudahan mungkin diapalkan di bumi dari ayeuna lamun di pieu ngapalkeun ya, dan buka apal, kemudian ditahan apal, pulang, udah apal, wayana cicing heula.
diapal kendala. Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'al adzaban. Kata Nabi, Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Wa la taj'alha rihan. So dicatat diapalkeun, tepakeun kepala putra ka keluarga. Itu tuntunan ti Nabi. Ya pasti benar. Insyaallah jaga keselamatan kaum sadaya. Sumargi wartos parantos nikapan karena tadi aya penjelasan mudah-mudahan serta singkat manfaat dan nasihat yang kurang sadana. Moga ilmu dan parantos dipahami, mudah-mudahan misalkan hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa taala urang sadaya tiasa ngamalkeun biasa taat karena syariat Allah dan Rasulna. Moga rencana semoga tadi mudah-mudahan ending subuh bapak-bapak menjadi peserta biasa hadir di nama Krisna. Oke, bapak-bapak anu hadir anu ngiri simkuring sareng rombongan nyuhunkeun doana. Insyaallah. Doa doa mudah-mudahan selamat dayana anu angkat anu teu angkat mudah-mudahan aya yuswa aya sehat walafiat. Amin. Dan jaminan sareng lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nuwun kana peratusanana kalayan diakhiri kawasan hamdalah sareng doa kepada keluarga. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.